Nah, patepang di palawargi cerita si bodoh ya, singkatnya tapi padat. Isi waktu ya mah, tah cik si bodoh teh dunungan, kunaon. Itu teh giningan, gabah teh di keuman teh ngaramang. Oh itu mah bodoh maneman itu teh guna itu mah piceunan gitu mah. Oh, dipiceunan ku si bodoh. Isukna si bodoh kena waktu ngangon meri teh ya. Cek dunungan teh bodoh ka dieu maneh naon dunungan. Itu meri gara angon. Oh siap siap. Di angon meri teh. Mangi balong arancub. Si meri teh kana balong jero. Si bodoh teh diuk bari melongkeun meri anu anclup kana balong jero. Ngaramang meri teh. Kek cek si bodoh teh nah meri jadi ngamang gitu. Cek dunungan urang kamari oge gabah ngamang teh gunana piceun we. Ya dasar si bodoh bawa penggebuk dipiceunan si meri teh dipaehan kabeh da gunana. Tah etanya kade ulah jadi jelema bodoh.